Roll action. Kunaon atuh Euis teh? Masang teh nepukeun Ratna. Ih, ai maneh Ratna cicing, maneh mah cicing, diuk cicing. Bisa teh sih geura ih nya. Kieu nih maksud Euis teh. Sok deui sok sok. Kieu pang ningalikeun ieu babaturan Euis teh. Jiga namanya anu melet ieu teh coba nih tingali geura. Aneh pokokna mah sikapna teh nih. Urang pelong deui sakali deui kuning. Action. Ratna, ngomong naon maneh bieu? Ratna teh sikapna ka Kang Indo. Ai sia Ratna kadi sing eling maneh teh. Tahan, bagus. Sia teh Ratna sing eling. Ya kunaon ari Euis? Ih, cicing sia mah. Heh, Kang Imron, dikumahakeun ih si Ratna? Oke, lanjut. Roll action. Oh, kunaon kunaon. Pastinya Kang Imron ngadukunan si Ratna heueuh teu cicing maneh. Oke. Lanjut dulu, Bu. Action. Geus nya, pokona ayeuna Kang Imron urusana jeung Euis. Si Ratna dibawa balik ku Euis. Ayo Ratna. Ka mana? Ah, ini baik langsung keluar. Kenapa? Tuh nya kan seri. Kan lama. Kenapa, Bu? Bohong-bohong. Cekas eh. Action. Pokona nya ayeuna Kang Imron urusana jeung Euis. Si Ratna dibawa balik ku Euis. Buru maneh balik. Hayu Ratna, buru. Tong tarik. Bagus. Action. Pokona nya Kang Imron jadi urusan jeung Euis. Si Ratna dibawa balik ku Euis. Mana hayu balik. Hayu buru Ratna, buru. Buru Ratna.